Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi. Kita hari ini akan berkolaborasi, seni budaya akan berkolaborasi dengan bahasa Sunda. Jadi pelajaran saya akan berkolaborasi dengan pelajaran Ibu Ira tentang bagaimana cara kita mengaplikasikan pelajaran Ibu Ira ke topeng yang sudah kalian buat sebelumnya. Oke, sebelumnya silakan untuk Ibu Ira untuk memaparkan materinya. Ya, hatur nuhun Bapak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dinten ieu urang tepang deui dina pangajaran bahasa Sunda sareng Ibu dina raraga mengkreasi karya seni sareng aksara Sunda. Janten ieu bakal dikolaborasikan. Satayana Ibu haturkeun hatur nuhun, apa-apa mantus ngayogikeun mantos kanggo ngayakeun kolaborasi ieu. Sareng miharap hidup sadaya nu di bumi dina raraga diajar atau napi belajar dari rumah aya dina kayaan sehat walafiat. Ya. Pangajaran bahasa Sunda di dieu urang tiasa ngaplikasikeun aksara Sunda ya. Aya nu terang naon eta aksara Sunda. Biasana aya dina nami-nami jalan ya. Kami di kota ningali haluhurna saralaten ya. Handapna aya aksara Sunda. Nah, itu biasanya dijantankeun ciri di Jawa Barat gitu janten karena aksara Sunda itu ayana di Jawa Barat. Di Jawa benten deui disebutna aksara Jawa gitu ya. Sejarahnya iraha aya aksara Sunda. Aksara Sunda itu munculna abad ke-14 ya. Katingali tina prasasti-prasasti zaman kerajaan Pajajaran nyaeta Niskala Wastu Kancana itu aya di prasasti itu. Dan dugi ka ayeuna aksara Sunda dipiara ya atanapi dilindungi ku undang-undang salaku warisan budaya nu aya di tata Sunda ya. Jadi bahasa jeung aksara Sunda eta nu janten naon namanya teh ciri khas gitu ya di Sunda. Bahasana aksara kitu deui anu aya di daerah sanes gitu ya. Bisa janten di daerah luar Jawa oge seueur aksara-aksara sanes termasuk bahasa oge. Nah, dina kesempatan ieu Ibu bade ngajelaskeun ya babagan atanapi bagian-bagian aksara Sunda. Aksara Sunda itu dibagi janten 3 ya. Nu kahiji aya nu disebut aksara suara. Aksara suara teh nyaeta vokal. Di antarana aya naon? Pami dina bahasa Indonesia aya a, i, u, e, o ya. Tapi lamun dina bahasa Sunda a, i, u, e, a sareng o. Jadi aya a, aya e. Nah itu nu ngabentenkeun bahasa Sunda sareng bahasa sanes gitu ya. Contohna kecap seueurnya aya beuteung namanya. Tapi lamun misalkan kecapna oh naon? Contohna kecapna resep itu sanes tapi o. Nah itu vokal. Terus nu kadua aya konsonanna disebutna kaganga atanapi ngalageuna. Nah, bentenna naon? Pami dina kaganga atanapi ngalageuna itu konsonanna sanes up, sanes aj, sanes o, tapi aya vokalan ya. Vokalna a biasana gitu. Jadi aya ka, la, ma, na. Ibu misalkan harus dina bahasa Sunda kan bahasana sanes kalama gitu. Aya nu, aya nunu, aya nu sagala macam kumaha. Nah, makanya dina aksara Sunda oge aya nu disebut rarangken atanapi panandasora ya. Nah, panandasora difungsina nyaeta pikeun ngaganti vokal. Contoh, tina ka hoyong jadi ke. Nah, itu aya vokal pengganti. Janten kan nulisna aya nu dihandap aya nu dihandap kecap atanapi huruf kaganga, aya nu di pinggir dipayun, aya nu di tukang sareng aya nu di luhur. Oke, ku Ibu dijelaskan ya. Tanapi hidup oge tos maos modul satracana teu tiasa ditingali bagian tina rarangkeun. Nah, kanggo diajar ayeuna Ibu bade langsung ya karena penerapan karena minggu-minggu saterusna orang tos tiasa nyeratkeun simbol-simbolna gitu ya. Upami anu kirang rapih mangga tiasa di
rapihkeun di tulisanna supados diausna oge gampil gitu ya. Ulah sampai kalau misalkan orang nulis aksara Sunda tapi spasinya hilang, titik komanya hilang gitu ya. Jadi titik koma mah sami ya sama sarang pembelajaran bahasa lain gitu. Janten teu aya tanda-tanda khusus koma ya koma, titik-titik kecuali angka gitu. Pami angka biasanya hurufna aya nu sami sareng kaganga, mung ditulisna rada alit ditambih sareng ya naon namina teh tanda garis lurus 2. Janten itu nu ngabedakeun penulisan angka sareng aksara. Nah, kayak dijelaskan anu masalah penulisan dijelaskan di pertemuan satu acara ya. Ayeuna mah urang langsung ke aplikatif ya. Aplikatif dia aya topeng di dalamnya tindano yaitu bubur kertas ya. Bubur kertas betul. Kertas kayaknya ya. Dicetak ya dina bola setengah bola ya. Terus dia dibentuk sapertos tarai ya. Nah, aplikasi kumaha gitu. Kenaon aksara Sunda hubunganna jeung topeng bakal lieur gitu ya. Nah, aplikasinya itu Ibu aya kade tentang mengkreasikan. Mengkreasi teh artinya belajar sekreatif mungkin, mengkreatifkan suatu karya ya. Nah, aksara Sunda itu kami misalkan biasa kurang di masa kertas kaligrafi ya, gambar diwarnain kertas kaligrafi, tapi aksara Sunda atau nanti kertas grafiti ya, ada kan grafiti mural. Tapi aksara Sunda. Tapi kan kalau grafiti biasanya di tembok gitu ya, nggak mungkin agak menyoret. Terus pamidina ieu kumaha Bu ya. Nah, sim kuring ya Ibu sareng Papam tos ngamadankeun yen ieu teh bade didamel hiji karya anu tema bakal digambar ya. Betul. Digambar gambarna tiasa mangrupa naon Papam gambar kamoyeuna. Nah, jadi kembali lagi ke bahasa Sunda. Bahasa Indonesia. Oke. Untuk topeng yang sudah kalian buat sebelumnya, otomatis yang sudah kering ya, Jadi yang sudah kering nanti sebelum diwarna kasih warna, jadi si topeng ini harus diamplas dulu supaya halus, supaya permukaannya nggak kasar ya. Terus lalu diberi warna gimana kalian. Jadi warnanya terserah mau warna itu kuning atau warna murni atau tersier, sekunder atau apa yang menurut kalian bagus. Oke, jadi setelah diamplas, diwarnai, lalu diberi tulisan Sunda ya, Bu Ira. Nah, jadi mungkin bisa di sini atau di sebelah sini atau sebelah sini, itu terserah kalian untuk kalian mengkreasikannya. Lalu apa sih yang sebenarnya bahasa Sundanya, tulisan Sundanya apa yang harus dibuat anak-anak ini? Nah, pasti ya pertama soalnya naon sih anu udah ditulis gitu ya dina topeng ieu diantarana nu hiji hidup sebenarnya bebas ban nyoroskeun naon wae tapi Ibu naon namina teh ngusulkeun 2 ya anu kahiji nyaeta tulisanna ngeunaan paribasa teh naon pribahasa lamun dina bahasa Indonesia sapertos cikaracak ninggang batu laun-laun jadi legok itu ya jantan kunaon Bu bet kedah paribasa sabab paribasa teh gaduh siloka tanapi amanah anu tiasa dicangking ku urang gitu ya. Nah, kami nu kadua eta tiasa mangrupa kecap-kecap pangajak lah ya atanapi kalimat pangajak atanapi persuasif ya anu eusina kanggo ngarumat budaya Sunda. Contoh misalkan hayu urang ngariksa budaya Sunda. Nah, sapertos kitu we nya anu istilahnya singkat gitu ya. Nah, kayak ku hidup mangga si kalimat nu tadi nu hayu urang ngariksa aksara Sunda teh dilarapkeun atanapi ditulis dina karya topeng ieu. Bagianna di paling mana? Terserah gitu ya. Mangga kumaha hidup sesuai sareng kreativitas saena di mana gitu ya. Oh iya ya gambar kembang paling dieu aya nu lowongnya sakedik gitu. Biasana kan pami gambar oge henteu sadayana ngahariji nya sakaya space lah namanya nu kosong gitu tempat-tempat nu kosong. Nah, kita biasa dituliskeun. Janten Ibu
tujuan pembelajaran yaitu mengkreasikan hatina hidup biasa mengalarapkan aksara Sunda karena hasil karya. Kayak hasil karyanya biasa dipamerkan ya kamu. Betul. Gitu jantan non namina teh hasil karya ieu pamitos jantan itu bakal jantan karena hasil karya endah gitu ya. Kahiji gitu hidup gaduh hasil karya anu didamel tina pemanfaatan limbah ya bubur kertas gitu kertas mitos lecek ya ada anu jangan potretan biasa dihancurkan biasa dibubuhkan didaur ulang ya tas didamel topeng gitu ya biasanya insya Allah bisa mahal ya paling kedah nggak modal beren cat air tapi cat air dari awal udah ada mereka udah mempersiapkan ya. Nah jantan ke teknis nama ngagambar nama kumaha hidup sesuai dengan kreativitas. Mung ibu mah nitipkeun mangga larapkeun aksara Sunda dina wangun paribasa mangga tapi kecap-kecap pangajak kanggo ngarumat atanapi ngariksa memelihara lah bahasa Indonesiana budaya-budaya Sunda gitu ya. Bu kedah pinuh tangge terserah. Bade sakalimat mangga, bade bu aya 3 kalimat abdi mah bu abdi bade pinuh mangga. Jantan itu mah kumaha ajan estetik ya atanapi kreativitas keindahan numutkeun hidup ya. Betul. Jadi sedikit diulangi lagi. Nah, jadi hasil topeng ini setelah diamplas dan diwarnai nanti ditulis dengan tulisan aksara Sunda, boleh di sebelah bawahnya atau di tengahnya atau di atasnya. Dikreasikan gimana kalian. Nah, ya contoh kalau tadi apa? Hayu urang ngariksa budaya Sunda, sana di sini. Hayu urang ngariksa budaya Sunda. Nah, jadi udah diwarnain ada tulisan di situ. Itu akan menambah nilai estetik mungkin ya. Jadi akan lebih ya disitulah kolaborasinya. Hasil topeng kalian dikolaborasikan dengan aksara Sunda yang materi dari Ibu Ira. Ya mungkin kayak gitu ya Bu. Ada lagi Bu? Udah. Ya untuk anggap penulisannya kayak mangga ibu oge kreativitas mungkin ya jantan itu mah terserah hidup karena saat acara itu pasti dijelaskan dulu kumaha cara nulis aksara Sunda termasuk kerapihan gitu ya terus nanti bentuknya selalu yusreng kaidah sama gitu tapi kalau aplikasinya mah enggak gitu saendahna hidup teh mah sabab oke orang penilaian oke aya nu tina segi tulisanna ya aya nu tina segi pewarnaannya penempatannya gitu jangan ente sadayana penilaian mungkin nanti dikolaborasikan ya. Betul. Jadi ente sadayana di bahasa Sunda tapi orang aya oge penilaian anu dumasa kana silihna di antara mungkin ajan estetikna tadi aya warna ya permainan warna menarik gitu terus kata tapi tidak bentuk hasil topengnya ya misalkan topengnya iya mah rada iya mah bulet sempurna oh iya agak lonjong oh iya rada penjol gitu ya jadi sebenarnya penilaiannya tuh kita punya masing-masing ya Bu ya jadi untuk seni budaya nilai dari estetikanya secara pembuatan topeng dan secara pewarnaan gitu lalu Bu Ira menilai dari segi penulisan aksara Sundanya begitu. Jadi satu karya kita kolaborasikan dengan dua nilai sekaligus. Nah, nanti pada akhir semester ini untuk materi seni budaya karya-karya kalian akan dipamerkan secara virtual. Jadi sebelumnya kalian udah menggambar batik, terus menggambar poster, lalu ini ada topeng, masuk ke 3 dimensinya ada topeng. Nah, ini akan dipamerkan gitu. Ada pameran secara virtual. Nanti semuanya bisa menikmati hasil karya kalian. Jadi lakukan yang terbaik gitu untuk karya kalian. Apalagi untuk kolaborasi hari ini, untuk proyek ini. Jadi selamat berkarya. Selamat berkarya, semangat ya. Dan orang kedah sosok-sosok ada melna gitu, ulah setengah-setengah. Jadi itu kan undang-undang minat karya itu hasil luapan ekspresi gitu, ekspresi gitu.
terus napi aya nu nah urang mah gambarna jadi abstrak, nah urang mah gambarna jadi lebih kelihatan konkret dan lain-lain. Itu kan hasil ekspresi. Nah, misalnya lamun pelajaran ibu aya sajak gitu ya, itu kan hasil ebrehan isi hati gitu. Jantan mangga sekreativitas mungkin semuanya diajarna sanos Bu, mungkin kumaha cara ngempelkeun gitu ya. Cara ngempelkeun bakal dipamerkeun ke dina virtual gitu. Sabab urang teh acan ngeut karena masa-masa tatap muka ya. Kecuali misalkan ke kapayuna alhamdulillah misalkan corona nantos sae urang biasa memamerkan tetapi biasa mengapresiasi secara cahaya di kelas ya. Oke, mungkin kayak gitu aja ya Bu ya. Terima kasih sekali atas perhatiannya. Lakukan yang terbaik untuk karya kalian karena sebuah kreativitas itu tiada batasnya. Jadi berkarya semaksimal mungkin gitu, sekreatif mungkin. Ya, itu atur nuhun. Ibu mugia semangat ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.